Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, anu namanya sumping, ujung tepang sarung kuring, ibu-ibu nyeri sirah, ibu nyeri pucur, nyeri sirah, nyeri punuk. Halo, tepang deui di acara. Pan anjing nu meunang. Nah jadi maneh ngariluan. Ngosok mendek erek maneh heula, mendek maneh heula. Suruh puguh. Sok anjing menang. Ngomongna ulah gitu sia teh. Anjing menang. Teh gitu. Apa ai tadi? salira kan jantan anjing gitu nah. atuh. Sia teh anjing menang. Tong kitu sia teh. Mun pan salira anjing. Mohon abdi anjing. Tos lami teh ngagogog abdi teh. Paingan atuh. Ya ucing. Ucing. Heeh. Beurit. Geus paeh, Pan. Paeh. Ya sok. Anjing nu hirup keneh. Sok. Sok. Anu bisa maehan anjing iwal ti saurang. Naon? Pak Dedi. Mana mamal bisa. Cari cing apa ya? Ya. Mana itu. Tukang ganggu aya. Ya sok cicing. Kira-kira rek nanya, Ari anjing menang boga ka Bogoh teh? Hah? Anjing menang ka Bogoh teh? Menang boga ka Bogoh teh? Menang, Pak. Oh, menang. Menang, tapi Saya Pak Dedi. Pak Dedi. Anjing menang muka ka Bogoh teh. Menang atuh. Kan ieu mah paribasana abdi janten anjing, Pak. Sanes abdi anjing. Ya. Di mana ya anjing boga. Sok atuh rek ieu pidato mah ieu. Bade. Sok we ngomong heula. Ya. Aing coblak wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang di dieu. Urang jadi soang di dieu. Lamun geus bejaan. Ya, kegepan aya meureun wabillahi taufik tangeusan meureun sia teh Nya ngarti. henteu bisi wabillahi taufik wal hidayah terus aya deui pengumuman nu lain. Oh nya sok ateul ningan. Heeh, sok aya wae. Ka Jadi bejaan bapak-bapak, lamun erek bejaan urang duaan. nya ka di bejaan. Nya. Bener. Da kudu aya aturan. Aturan. Ka ibu-ibu. Urang mau waka ngomong lamun bapak can beres. Mun bapak geus beres, kakara urang Ya, bener. Bener gitu. Meh sagala rupa ge lancar. lancar. Adil eta teh ngaranna. Sok. Kanggo Pan tadi ka menang bapak. nya. Bapak menang, Heeh. bapak nu ngomong. Mohon. Abi mau waka ngomong. Mohon. Dihakan ku aing sia di Laila. Geus atuh sia teh. Sia teh batur keur pidato. Tadi pan urang nu meunang. Aing nu teh heula. Bejaan hang mana boga baturan teh ulah sok kitu atuh. Itu rek pidato sia Kanggo ka ibu-ibu oge ka bapak-bapak. Cicing aya abi. Kitu jeung babaturan mah kudu silih tulungan. Kanggo ka ayi oge. Wow sia teh. Abi-abina teuy. Cicing siap. Itu pidato sia teh kumaha abi-abina teuy atuh. Ka para pedagang Wow sia teh. Siap. mana di ngabejaan si Antonia? Nya, ngabetan. Wow Oke. wae mana atuh dah abi-abina teuy. Kayang ulah wow. Mana pernah kabentar gelap can? Batur rek ngomong siap ngomong deh. Lamun nyarek mah geus mana cicing heup kitu. Ieu mah batur rek ngomong ilu ngomong. Moal beres-beres urang. Nya sok. Ieu teh kan perlu anu kudu disampaikeun. Nya. Ulah sampai ka urang teh ngomong diganggu deui ku maneh. Dek nepikeun ka iraha. Mikir. Hal anu teu ngeunah teh diganggu. Sok maneh kehidupan mana diganggu ku batur teu ngeunah pan. Rek iraha urang pidatona lamun urang diganggu wae ku mararaneh sia mah hirup keneh hayang modar. Heus lah teu kudu make pidato lah. Atuh naha Itu tadi urang sultan ngilu sultan da anu menang mah nya. Pidato halo. Ya ulah diganggu atuh. Halo unggul. Kia ieu nama sandiwara urang tuluykeun. Ah mung aing mung. Sandiwara urang tuluykeun. Setiap sapari cinta aing can eleh wae mung. Nya geus. Ayeuna mah meunang, ayeuna mah. Tuh kana aya geus siap ayeuna. Moal ayeuna. Naha moal? Moal. Pak moal cenah ayeuna pada boga naon pada geus publish. Aduh, gitu. di Majalengka ka Sumedang teh doku. Sok we tenan naon sok we. batur. Tenan naon? Aya karek hubungan mah tadi dieu kudu dilatih.
Teu naon. Moal. Ah moal kumaha. Sok Moal. nih. Ulah moal sok Moal lebar sieun. Ah, Ieu cana naon? cana naon sok buru. Arek Cana- ku si- sok. Cana naon ke geus Manya ku si Ohang deui. bae sok. Ah, Moal urang jadi bapana we urang. Hah? Jadi bapana oh we. bapana. Heeh. Bapana ieu bapak. Bapak ieu. Apa dia leuwih mirip ka dieu atuh? Hah? Pana si Ohang. Itu jauh. Jauh. Banget orang mah cika bujur sih ya. Jauh. Oh jadi rek jadi bapana. Bapana, ya. lamun jadi kabogohna pan curigaan teh. Ya. Wah, kumaha ai bapana Oh, jadi ya. bapak urang Ya. bisa alasan. Ya, kan caritakeun ieu bapana rek nganterkeun budak kawin. Nah, kawin teh di imah sorangan nganterkeun ka mana? Kalep we atuh di dieu ulah di imah. Nya pokona mah dianterkeun itu ka tengah imah ke bawah. Ka KUA. Heula mah pas Di kaleng atuh. kawin teh. Neng. Cok. Manya kitu ngos kumaha Neng. Sing mesra ka budaknya nya Neng. Sayang, Tah, aduh. anakku sayang, kamu harus nikah. Aduh. Ya, meh aya nu ngabiayaan. Bapak teh geus capek ngabiayaan we maneh. Ya. Nya, ieu aya beunghar jelemana teh, baelah daek. Ya. Beungeutna mah ruksak tapi teu naon lah. Nya, teu naon nu penting mah hatena. Da jelema mah weuh nu goreng, anu goreng mah piralokuna. Nya, Ya. keun mae. Emang rek kawin ka nu hate. Ya. Kenal-kenalna, heh? Emang rek kawin ka nu hate. Nya hate jero hate gitu, Pak. Ya, Emang tapi nu dikawin ke jero hate beungeut. Nya jelemana, tapi jelema kan boga hate. ulah. Sekolah diajak pasea, ulah eta teh. Kurang nafsu tuh tadi pidato teu beres-beres. Delila datang calon salakina. Teu mah. Nah pada moal ya teh. Beres. Ah, siapa? Moal da tekat temponya. Ari sia meuni jaraim. Itu pada aya jadi moal itu. Cing iya, bapak we atuh. Bapak. Bapak we atuh, sekali mah. Nah, jadi Da nu ayeuna mah pan bager. heeh. Kieu. Tah. Ya. Saha aya? Tah ieu calon salakina. Sarua geuning sieun. Sok we. Geus bae maneh. Mau nyaing kudu runtag. Delila datang calon salakina. Nah, iya Jang. Jang. Aduh. Sehat. Alhamdulillah, Pak. Ya, nuhun kamari eta kintunan tos dugi. Alhamdulillah. Nuhun. Nah, eta rada beuye eta nu dikirim teh naon? Nu dikirim ku Ujang. Biasa, Pak. Jeung Bapak mah kasih apa wae. Tak can dibuka ben kayana ge. Nya. Aduh ya Allah. Dangit gini kan naon eta teh? Biasa Pak nu kitu. Tuangan eta teh. Tuangan, Pak. Tuangan. Atuh syukur atuh alhamdulillah. Boga minantu anak jin. Eta teh burayot, Pak. Oh, Burayot. Mohon, Mohon atuh gitu mah. Mohon. Nah, neng ieu. Sepuluh kawinkeun. Pak. Ya. Caritana dikawinkeun ku bapana. Nah, kawin. Hah? Kawin. Mah kitu atuh kawin. Kawin. Neng, Ah, bral gerak kawin Oh, iya. gitu atuh. Neng, Nya. bral gerak kawin. Nya. Neng jadi anak bapak, Nya. cing jadi istri anu soleha. Tah gitu di Nurut kanu jadi salaki. Tah gitu. Nya, karena naon lamun neng geus rumah tangga mah surga neng teh aya di kaki salaki. Tah eta. Nya, Ayeuna pepatahan calon salakina. Ujang, Tah ujang deikeun. si neng geus dipasikeun ka Ujang. Tah gitu dipasang. Ujang kudu tanggung jawab. Nya. Nya. Ingat, Nya. lalaki lalanang jagat Nya. kudu bisa ngipayahan jeung marapan anu jadi pamajikan. Tapi Nya. lamun budak aing ku sia di nyeri aing bagianana. Pak, Mon Pak, awas ya. Hah? Hah? Nah, jadi kitu. Orang salaku kolot ya bising ya mah bising ke jagening geto nya mana yang nyeri biasana awalna biasa nu bener awalna alus awal teh geus kalituna mah pasti nyeun pasti awal ya Pepatahan upikeun kalah jadi gelut. Iya rek hajat jadi terjadi bubar atuh. Itu catrok. Lebih kau ketihan. Lebih kau itu catrok kan ketihan. Beladung aing tahan. ari mana atuh ari ngemil suuk sama ngemil biwir Lain nuju aing nyadok ku aing ditahan teh hayo. Ka dieu. Kumaha kuat kagak
Aing ngambelaan ieu aing mau ngemsian nu hajat ieu ah. Tuluikeun ye. Tuluikeun kumaha? Moal ah naon aing lupikeun ka ketihan kieu. Buru ieu tuluikeun. Tuh. Cana naon sia macan sah geus dikikieu budak aing. Dek percaya kumaha urang ka maneh? Ingat. Waduh. Budak aing hiji-hijina. Lamun nembikan ka diruksak ku maneh. Ya. Ulah. Kumaha ya teh? Kela cuma kumaha kalah parasnya kieu. Naon? Aing jadi bapana. Pusing ah. Jadi bapana. Oh wayahna. Aing kitu mah jadi bapana aing ah. Oh, kurang teu naon. Keur anjing peurih ieu. Catrok. Pakai ieu atuh nu obat Betamek. Betadin. Kacarit awas heula atuh keluar heula. Oh nya. Sok mana bali dia neng. Tah gitu. Urang hayang getihan kumaha ieu? Ayo kita degel. Hese. Kacaritakeun. Kela Aisyah saha di dieu wae. Kameramen, kamera eta teh kamera, eta teh lain jual HP gitu-gitu teh. Ketempo, sugan teh dagang HP. Punten ah. Naon ari ece sula-sule wae. Sula. Mantak naon atuh? Kitu mah. Sule. Nu sopan atuh. Untung teh siga tadi. Untung teh siga tadi depan nu meunang anjing. Ngadon nyumput ari maneh. Abang kena HP batur. Dek dipoto gitu. HP si eta cenah. Bari kitu. Kacaritakeun. Naon ku bagebuk atuh. Ari ece kunaon? Abdi salah naon ka ece? Ganteng. Alhamdulillah. Da maneh hungkul nyebut ganteng teh. Ya dek moal ieu. Arek mah ya. Arek. Iya da ieu kali gitu-gitu coba. Hah? Pindah tuh matak naon pindah. Moal mahi da sapatu lalaki ieu mah. Pindah belah ditu pindah. Oke, siap. Ya, naon? Ya. Siap. Nah itu, nggak aing balik batulahnya. Dia teu kaur kumaha? Pan menyapa kudu disapa deui urang teh. Lamun dikeun caritakeun Hei, buru atuh ieu anjing aya mencari. Aing mah. Iya tuh carita ieu. Carita sia teh benih napal gitu buru-buru. Pia. Bung teu kata apa. Kacaritakeun bapana ngajurungkeun ka anakna rek kawin. Nyi. Kieu non ayeuna teh aya lalaki nu rek datang. Ka nyai ieu mah da eta mah kumaha nyai erek heug. Ngan ieu bejaan da ieu teh lalaki teh beunghar pisan ngan bajingan. Nya ieu mah bisi ieu mah. Urang mah tengah denge nya ceritana masih di imah. Alhamdulillah tengah denge. Terus geus bajingan teh panyakitan naonna? Nya ngan biasa sok ngaracekan eta non tai domba nya. Heup maksudna mah sok nyieun pupuk maneh nama. Ya, benar. Tapi nya kabeneran. Oh, teu kadenge nya bener naon? Lain ieu mah cek gereng teh sate. Ya. Nya ayeuna mah urang tungguan nya Neng dangdan mah geus rapi ieu nu penting mah kumaha Neng eta mah ditarima rek henteu. Kumaha Neng nya. Teu lila datang Pak RT. Nah, jual Pak RT Aisyah. Datang Pak RT nanyakeun rek Apaan salaki? Nah, iya tong RT geus maot RT na ge. Langsung we. RT dah heula. Leres bade nikah kadinya heula. Si Anton. Punten abdi RT ya. Ya. Aya naon? Teh. Oh, naon isang we. Ya malah. Lain aya beje cenah rek kawin. Oh nya si Neng rek. Nah, can laporan ke RT ku Bade laporan atuh. kapan ieu heula bade lamaran heula. Oh, gitu. Ketos aya ieu nama bade wartos ka Pak RT. Oke, ke wartosannya. Siap Pak RT non. Ya. Dengan 25. Pak RT na indit budak jadi dikawinkeun. Teu lila datang Hansip. Hansip. Tadi RT ayeuna Hansip. Mun arek tadi Hansip heula. Hansip nyusuran RT dan biheulaan Oh. RT. Dan mingum. Waalaikumsalam. Tadi aya mah Oh nya Pak RT tadi geus ka dieu. Anu, abdi teh jangan Pak RT tapi aya. Oh. Tanya ya nak. Ya tos saya tadi, tos saya.
Abdi wihula tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salakina. Ya. Calon. Calon. Tilila aya calon lurah. Calon lurah. Calon eta salua, calon lurah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini kakaknya. Yang utis. Oh iya, ini kakaknya ya. Mohon. Oh, abdi pada calon kan dia ke dukungan ya. Oh. Oh ya. Tong hiram ke mana? Siap. Udah abdi lah. Mohon, Pak. Gelis ya. Udah kali. Ayo kita mau sok kayak bu pamela ya. Oh, anu. Boleh bangga ya. Non. Ya. Sabarnya nanya. Sabar. San datang keneh wae eta Ya. bisa lakieun. Datang pisalakieunana. Ayeuna aya pisalakieunana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tilila datang RT. Atuh sih ka dieu heula pan ieu rek mamata. Jusul heula, ujang rek kawin teh. Ditanya ku RT eta. Naon urusanana jeung RT Aisyah langsung we ieu ka dieu. RT heula itu heula teh malan heula Pak RT datang. Dengar arti si Anton mah. Pak RT. Jang, rek mana gitu. Jang, rek ka mana? Eta bujangna di dieu. Rek kawin. Oh gitu. Nah, teu beja-beja. Hansip datang Hansip. Paing we. Hansip. Badai aya maling. Oh, mun mangga. Mantap we geus kabeh atuh sia teh. Jadi gua teh pan kudu aya liku-likuna kudu aya liku-liku. Kumaha sia. Sok Kajeng luka liku. ya. Sok ayeuna jadi kawinkeun hang. Ya, Jang. Itu punten cenah eta teh katinggal. Oh, mun atos aya nama. Jang. Aya nama da nu lebih hadap ku Jang teh nama sok eta kumaha si Neng na. Ya. Neng ayeuna bade rek Mohon. Ya. Nuhun, Bah. Ya. Sok di papatahan. Ka wewe ka ku budakna heula. Neng ayeuna mah Neng geus dewasa hampura nya bapa bisi teu ngaieu teu mere naon ka pendidikan ka Neng sok mangga ayeuna mah Neng non ditikah ku ieu ka Ujang Utis nya. Salakina ngambek asa dimomorekeun. Sok salakina. Nah, Abah teh mamatahan. Kuduna Abah teh mamatahan. Oh nggak tahan non. Nya, Jang pan saya teh pianakan. Nya, heeh pianakeun. Ya. Jang Mohon. Ujang Caralik. Kan bae kan. Kelai kesadap. Ieu parasia, itu parasia deui. Kumaha ieu? Tong pimilon parasia ieu masa niwara. Heuh da itu ge karunya tuh. Keur lajo diseret-seret. Kapayunan. Meureun Tah, tuh keprok. Jang Mohon, Pak. bener ya teh rek ngawin Leres Pak abdi rek nikah ieu. nyan Nya bade langsung ku abdi dicanaka. nyan Nyan. bener Leres. sok ayeuna keneh Mohon. ayeuna lebena ge aya ke nu tadi teh pakanes lebena nu tadi geus aya kan Nah, da asli ieu mah oh asli asli kawin ayeuna Ada kawin ayeuna. Aing mah euy. Naon? Pan bobodohan atuh ieu teh. Cing atuh. ambisi mah urang mah Pan carita tadi ge ulah nyaanan kitu. Ulah nyaanan atuh. Ieu teh live streaming ieu teh. Ah itu kumaha tuh? Nah tadi papatahan urang mah kan. Papatahan atuh. ulah Ulah nah. Bobodohan deui ieu mah Beneran. bobodohan desa kanyaanan. yang geus atuh ayeuna mah geus eta Ya. bohongan we nya Bobohongan. Nya. sok kawin Naon sok kawin? sok eta Tah. eta sok budak Papatahan heula saya. Teu bisa. Nasi mah teu dendamannya jelema nya. dendam urang mah Tedendam mah. Hayang Sok. papatahan pikeun ngamuk tadi siga tadi. ya Sugan teh rek jadi bapak teh rek dendam ka urang. Moal. Kalau bener rek ngawinkeun. urang mah erek ngaluruskeun sok we. Ngaluruskeun. sok we Atuh lurus mah rame atuh sia teh. merame urang mah Anu Pak, ada nu rame nama itu nu lalajo tadi.
Nya geus pokona mah ari bapa mah nyerahkeun ka ujang-ujang ulah wani-wani nganyeri anak bapa. Sabab lamun anak bapa dinyeri ku bapa dipaehan entok nu pamenang ti sia. Awas sia lamun Naon? Naon? Can jadi mitoha sia teh geus wani-wani. Sia. Hah? Mas kawin sabaraha hati aing? Hah? Sok dipangmalikeun imah, dipangmalikeun mobil. Wani kitu. Hutang beres kan? Ngawin ka budak teh hutang beres. Hah? Dek naon? Calon mitoha model naon maneh? Model kitu. Dunya diberes sagalana. Naon? Calon minantu. Atosannya. Nah, si aing ulah kayak kieu. Kunaon Pak. Gitu, Pak. Kumaha Sahaya. Pada di sugan teh lain. kumaha kunaon Gitu pan kieu nya. kumaha Bet kieu eta teh pan kieu. heeh Di non eta jadi mitohana. pasahan nu mitoha Pimitohaeun. Iya. Ieu ai itu kalau kamari ngamak Iya, abi nu mitoha. dikekiala ka jale aya. Anu mitoha. Ulah cerik atuh. apa kira kumaha Apaan kieu? Saya meni tapakan cerik Pan ieu teh kayak kumaha jelaskeun Wing teh jadi mitoha. Mitoha saha? Mitohaeun itu tuh Saha? Jang utis. Heeh. Jang utis cek keur aing ngaranna teh saha utis apa ule entis. oh entis Nya utis, ule sutisna. Ule sutisna. oh eta nu benerna Nya. Cenah ieu teh tuh si etakeun. Dikumakeun. Abi mamatahan ka kamar ngamuk si eta. Oh, gitu dikumakeun. Gitu. Oh, Sok. Naon wani? Naon? Naon? Nya sok. Sok wani masuk. Kala-kala na jadi aing udah siksa. Sia teh aing geus dicatrok deui belenggu. Getihan deui. Aing sia meni nyararaan kieu. Hei, dengekeun sia teh. Ya, nyen lawakan teh ulah nu pikasireun-sireun teuing. Atuh lawa, lain oke lawa ke lu kasihin. Nyeri sia teh tongong aing seri wae teh tadi. Pak, ampun Pak. Ieu mah lawakan berdarah atuh, Pak. Kok jeduk deui. Mana nu nyeri? Iya, Pak, abi ketihan, Oh, Pak. iya ya. Aduh kagegel. Duh. Pak, kagegel. Kakek kalau aku sorangan. Si eta teh nyahoen. Eta isukan ditewak polisi. Nah, apa? Duit palsu. Sia. Duit palsu. Aing ya. Mana duit palsu? Palsu. Teu nyaun. Geus. Naon? Maning ngeyo hayo. Geus. palsu. Ya, nu asli. Ulangin masalah deui hayo mana di Karawak deui sia teh. Ngosona sakit jangan karabak deui. Be nu asli. Tah, eta asli. Aing mending nu palsu we sakalian atuh ieu mah.